Bahasa Sunda, lemes. Bray, kernaon maneh eueuh ki Gusti dieu? Si anjing nanya teh, ya kan bae atuh tempat-tempat urang mah nu riweuh, kunaon ge urang nanya ka maneh, kunaon maneh ka dieu wae. Tah, kitu kuduna ge. Biasa we atuh Bray ngobrolna tong sewot kitu isu keneh. Hayang atuh urang teh ngobrol jeung maneh. Nya tuh kunaon mah nanya kitu sia mah. Enak ge. Ya Bray, didinya pernah diajar bahasa Sunda nu lemas teh di sakola? Nya wajib atuh ji, ngaranna ge urang mah suku Sunda sia teh, urang teh kudu ngamumule bahasa sorangan. Kira ku teh teu apal bahasa Sunda lemes. Oh, heueuh bener oge. Yeuh, ari bahasa lemesna ceuli naon? Cepil haji. Oh, heueuh bener euy. Yeuh, ari bahasa lemesna mata naon? Soca atuh haji. Oh, boleh, boleh. Ieu mah ieu rada hese saeutik. Bahasa lemesna susu naon, Bray? Susu pinarep ji. Bener pisan euy. Hiji deui yeuh. Bahasa lemesna irung naon? Mudah atuh eta mah. Pangamung haji. Salah atuh Bray. Majar teh kudu ngamumule bahasa sorangan. Lain eta. Salah. Bener haji pangamung. Naon atuh? Iya, iya tah anu teu parat diajar bahasa Sunda teh. Yeuh, Bray, bahasa lemesna irung teh rorompok korong. Malah rompok korong. Ya lamun konsep kos kitu haji berarti lamun bobogaan teh disebutna tatanggina palangkakan. Ah, samodel kitu, Bray, eta teh bahasa Sunda yang baik dan benar.